أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وقالوا هذه أنعام وحرص إجر لا يطعمها لا يطعمها إلا من نشاء بجعمهم بجعمهم وأنعام حر مسدورها وأنعام لا يذكرون اسم الله لا Quanallahaiha aaihatianai saya jazihim bimkanu ya wa sampun ngucap ia kupar mekkah kabeh Hai hatihi Ucap ngucap hadihi, hadihi utawi utawi laiki iki iki hati <coughs> hati pirang pirang ingon -ingonan. An amun iku pirang an'amun hati pirang hati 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 pirang hati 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 iki laiki, wa ja harsi wal'an'ami nasiban an'amun iku pirang-pirang ingon-ingonan peternakan waharsun lan gagak pertanian hijrun iku haram ay haramun haram layat amuha orana namangan haing an'am ila angin man sapa uang nasa kersa kita. nyatane man nasamin khodamatil ausan saking pirang-pirang juru laden berhala wa gairihim lan salian khodamatil ausan bijamihim kalawan prasangka na yasiku par mekah kabeh ae tegesna la hujata orang na hujah iku kang mewujud lahum kade kufar mekah kb fihi ing dalam bijamihim wa waan amum lan peternakan hurimas dan haramkan opo duhuru pirang-pirang dohire gegere yasi an'am. am Palat kabu maka ora den tumpakan ya anam kasawaib kaya onta sawaib sawaib eta onta anusok dipake sasajen wal hawami onta hawami onta hawami teh sami onta nulsok dipake sasajen tapi pecah kuping nak wa amun lan peternakan layad kuru nasmallah orana maca ya si kupar kabeh ismallah ing jenengan Allah, Allah alaihi ing atasya an'am ing dada biha dinanalika nyumlah ya an'am baljad kuruna balik pada tikir nutur ya si kupar mekah kabeh isma asnamihim ingaran pirang-pirang berhalanya si kupar mekah kabeh wana sabu lan nyubang saka kupar mekah kabeh dalika ing ikeleki taksim taksim pembagian merasa punya taksim aya sabar ayat am hij amun waharun muka dua anak amun huhurha anukalu an amun lakuru na nasma Alaiha illallahi dinisbatkan disuangsaken ke Allah itiroan karena gawe-gawe bohong alaihinyatasi Allah saya jazihim besok lusa bakal ngabales Allah him ing yasiku par Mekah kabe bima kanu kalawan barang kang ono yasiku par Mekah kabe iku yap taruna gawe gawe bohong yasiku kupar Mekah kb. alaihi ingatasi Allah waqalu ma pibutuni hadhil an'am dan ngucap kupar Mekah Kabeh, ma barang pibutuni hadil an'am utawi barang ing dalam pirang-pirang utang ikiliki peternakan al muharramati kang den haram ken wahyaya al an'am asawa ibu iku onta walbahair wal lan onta sami onta dipakai sesembahan kene kholisotun iku kang halal ay halalun halal lidukurina kadue pirang-pirang kaum lelaki ini kita wa muharamun lan diharamkeun ala azwazina ingat saya pirang-pirang rombongan awewe kita ini saya, wa iyakun maitatun lan sanajan wa, wa iyakun lan lamunta. ta maitatun opo bangke benang biropi dibaca ropa wa nasbi dibaca nasab punya watat jen mudakar benang dibaca <coughs> wakun Wa maiitatun lamun dibaca robpa maiitatuna iyakun maknana tenemu kan anak- tam lamun dibaca nasab kanana kan naiss kemudian lamun dibaca ropak maiitatun dianasken wain takun maiitatun lan sanajan bukti kan anak- kanak tam maiitatun naon bangke lamun dibaca nasab maitatana eta pi muar wakun maitan kan na kanam akanlah kanan nakis isim kanana karena mapi butuni mapil butuni hadis anam jadi lamun dibaca ki wa iyakun maitatan lan lamun ta ya mapi butuni hadil anam iku maitatan bangke gitu lamun mudaka lalawanan nak gitu jadi cek hiji ahli kiroatma benang dibaca dua wajah bahkan anu nyaritakeun beunang dibaca opat wajah dua wajahna jengsa opat wajahna masih kiroat sabah keneh para sadaya pahu maka utawi ya azwazina pihi ing dalam hadil an'am suraka uniku pirang-pirang kuton saya jazihim besok lusa bakal malesim ing ya kufar Mekah kabeh Allahu sapa Allah wasfahum ingi patan si kufar Mekah kabeh dalika ingi kilki ma butuni hadil anam ilah bitahlili kalawan halal nyipatan halal wa tahrimi nyipatan haram ay jaja'ahu tegesna kalawan babalese ya wasfahum inau ya Allah hakimun kang surti pisun ing dalam dada Allah alimun kang uninga bi khalqihi kal mahlukna Allah Qad khosirul qatalu teman-teman sampun rugi sapa aladin wa kabeh qatalu kang bunuh ya si aladin kabeh bitakhfifi takhfifi qatalu wa ditasid di tasdid qatalu aulado ming pirang-pirang anak ya si aladin kabeh bil wa di kal mendem anak awewe hirup-hirup safahan karena bodoh ai jalan bodoh bi ilmin kalau ilmu wa haramul lan ngaharam kana siku ku warung ka maing barang razaqakumul ngarizkian humi suku parma ka kabeh bima dukira saking barang kang den tutur ya si barang iftiraan kana gawe bohong Ala Allah ing Allah kod teman-teman nyasarakannya siku parma ka kabeh wa malan barang kano ono ya siku parma muhtadina iku wong kang alap hidayah wa malan orang anak kano ono ya siku parma

masih kenek ayah sambungan nyambungkan tentang caritaan kupar Mekkah orang-orang Mekkah para sadaya anu nyaritakan orang Mekkah teaa lamun lahir anak lalaki bunga lamun lahir anak awew eta sok dipendem hirup-hirup Nah orang kupar Mekkah, Bahkan nama Allah kadaharan bagi tinasa jumlah peternakan jeng tinasa jumlahnya eta pertanian di beda-beda para sadaya Ay kadaharan anu diharamkan di dahana aya peternakan diabangsa ontak aya nu diharamkan di dahana aya nu dihalalkan di dahana. Sakuma dicaritakan kalau dina ayat na da Allah wa pada ngarah rucap ya kupar Mekkah KB hadihian amun Ari anu paraens ngadamel Gusti Allah minalharsitina pertanianwalanamtina pertenakan eta tehku kami dijadikan susuguh sa jumlah peternakan yang tinasa jumlah na pertanian aya anu diharamkan Irjun aya Harramun aya nu diharamkantesakabe halal aya nu haram ketika haram kebenang di dahahar me layak amuhailaman nasa tebenang kebenanghat karena peternakan tersebut karena hayawan tersebut kecuali dan sekelompok jalma emangku kami nges diatur anu benang ngadahar salahang nga ada harta Minkhoda Matil ausani Wa diantara annu beang ngadaharku kami karena bangsa ingon-ingonan peternakanta nyaitaati rombongan jalma-jalma anu tukang ngarawat Pangeran kami berhala kami gitu jeung koleha-kolehan etam pakar kami dibenang kena nu tukang ngahiasan Tuhan kami nu tukang nyien Tuhan kami anu tukang ngarawat Tuhan kami nueta maka karak benangtengahdhaarkan ingon-ingonan hmm. aya gitu nanya hmm. punya Laju ak kikian seorang anak apa ayah dalil natah attawa emang aya parentah natahti Allah bijak mihim etam ku prasangka salah mareh naba Jaam eta para sad jauh karena benar hanya sayaar prasangka praduga ungkul hanya melalui praduga maeh na wungkul Hartina aya lahujata la hummpi itu aya dalil na. ayah hujah pikir bener nata perasaan model kita. Gitu. gitu. Jadi ayat tina jumlah peternakan onta jengsa sabang sana jeng tatanen hasil tina tani ayat anu diharamkan tebenang di dahar ayat anu dihalal benang di kecuali anu benang ngadahar karena hasil peternakan jeng hasil tatanen tisa rombongan jalma anu tukang ngarawat pangeran kami patekong kami sesembahan kami ijita nuka dua dei para sadaya wa'an amun cek si kapir kures teh cek urang mekah ayadei peternakan huri mas duhuruha ya maharam tonggong na tebenan pala turkabu tebenang ditumpakan Man kasawaib sepertiken onta ano sok dipak sa saaj onta khusus sok dipakesasaj ka berhala na etama tebenang ditumpakan terbenang dipakai kendhan onta no haram hukum na tebenang gitu. karena lamun ditumpakan eteta berarti ngesmotoran sasaj. wala hawami je ontakaknya ini anusok dipak sa saja ngen beda hawamili para sadak rutung para rotong celi na. eta pan di pilihan etap pisa saja anu etak tebenang tebenang dipakai kendaraan tebenang ditumpakan haram hukum na ce piraku nah. Tuhan kami jangan diberek

Kukupar kures nyebut-nyebut asma Allah di nanalika ngumpatan mencitna. Balik tah intikol tah bal balik tah intikol. Yad kuru na orang-orang kupar mah nalika mencit pepencitan teh isma asnapihim sok disebutkan nyata ngaran berhala. demi lata wa uja wa hubal disembah. Itu demi hubal seret demi lata seret demi uja seret disembah kekarak koresel lebih dipencit asal disebut sesembahan anak, -anak. tahta ku kok bisa jadi gitu cina munainun nanya ta moeta oh, kapir kores kok dari dia makara itu ku mak itu ih kami ketitah ku allah tahta gitu cina punya <tuk> Wanas sabu dallika ilallah nganisbatkeun anu tiru perkarate kalakuan anu goblok na teku parkkurais beja na ilallah kami gitutah Ibtiroan Alaihi gawe-gawe nga bohong ngaku-ngaku titah ka Allah padahalpan bohong meintahkan kita tenang ku <tuk> ulama ahli fiqih dijadikan dalil para sadaya, maka anu tilu te eta haram emang didahharpangna haram karena hiji diantara dipencitnayebut-nyebut asma Allah anuka dua dipencitna nyebut-nyebutnyaeta ngaran patekong jeung sabangsana Numan tak lamun mencit kotokk lain di bismilahan ka bela bela bela, ta cek ulamadina piih nyaritakan haram hukum na karenayebut asma Allah mencidnak nyebut na bela anuukalu mencidnak lain karena Allah tetapi karena sesembahan teah itu niot pu mencit kebo kanggo susuguh kembahh ka terong peot Nu ayaah di hulu sumurst behtaeta teh itu haram di daharna karena sana jadi pencit Nuki itumah bangkek hukumna para sadaya <tuh> niat kula mencit sapi atau kebok kanggo susuguh Kambah terong peot nulinggih di hulu sumur pencitset nah haram laju eta jalma kafir ngajual-jual parenta Allah tak itu padahal Allah pan henteu ngabohong kalau bakal menang babalas henteu jaga saya jazihim bima kanu yaftaruna alai besok lusa bakal dibales kalau jalma kafir kufar kures ku sebab geus gawe bohong ka Allah gawe bohong ka Allah wa qalu ma fi butuni hadzal an'am Selanjutnya ya ayat masih keneh berlanjut doang ayat neruskan ayat tadi ngarucap kini ta si kupar kures ngomongna ma fi butuni hadhil an'am ari sesuatu nu aya dina jero ieu ingon-ingonan model tina onta anu sok dipake susuguh berupa sawaib punya onta anu pecah kupingan nusokdapak susguh lamun etak di jero na ayaanakan maka etaholotun di hukuman halal tapi halal la liukuri na khusus piken kaum lelaki wamuharromun alaazzwaji tapi lamun diharku rombongan aw maram hukumna tololi etanya Hai <laughs> lamunurang nyaritakan mapi butu nih hadil alanam tak iya ulama ulama ahli tafsir beda-beda ngamanan makna Hai gitu para sadaya menurut salah satu pemahaman ulama diantara nadina tafsirkhojin Syekh Ala Udin mapi ma butuh nih hadil anam makna adalah anakaknya berarti lamunrang mah Wiungan kurang boga sapi boga kebo dipencit ke urang barang dipencit para sadaya dibuka diasa Ali di Jerona ayah anakan tak kesebutnak mapi ma butuh nih hadil anam ulama ahli Pakhi ilun ya lamun cek ulama ahli pakai begitu dipencit dirasa gore helbe anakan lamun anakna etetaapae geus dengan tik dipencit Dei halal diar karena mencit inndung na bimanjila tik mencit sarwodong mencid anakna campurkan badinya cacakus halal di dahaarna tapi lamun begitu dipencitku urang dirasah di jeronh horeng aya anakan janin Wiwidungan dea eh barang di rasa aya anakan hirupnya anakaknya taeta mah te benang dicacak kecuali kudu dipencit ulang hela anakaknya pencit di anakaknya gitungupakar cacak bareng- kejeng indta cekpikih gitu nyaritakin para sadaya Nafsir Hojin Syekh Ala Udin nyaritakan orang kuparkuraismah lamun mencitnya eta ontak nossok di paka Sajen Kapanggeraana sawwaib jeung bahair ketika barang dipencit dirasah ayah anakan eta halal diharku kelompok lalaki tapi kaum wanitamah terbunang tebunang adahar haram hukumanha Pilih kasih ta seta pugung ngennah lempok oh tulangan batur e ulahku batur kuing dong kolot ea, ula su kadar buburu tu, na dia ce pa mali mah muda kuduku kolotgung ngen kadarburu tunggil unggil angkan mapi butuni hadil anam beda pendapat para sadaya Ibnu Kasir Ibdi Ibnu Kasir maunyaritakan mapi butuni hadil anam ma butuni hadam tapeta sapi sawwa Ib anok dipakai susguh Pangerana kurang kapir Quresta jeung bahair Ayo susuan susuan susunt ya hasum -hasum pan dia ala ca susuk na haspan ta pendapat Ibnu Qirrma mapi butuni hayanameta ca susuk na hayawan merusok dipakai susuguh Pangeran Jalma kafir ce Jalma kafir eta ci susuk na haram piken wanita halal piken kaum lelaki ngennah baik di pandanya bnu Kairrma nyaritakaneta laban beda-beda itu -beda pendapat ulamali tafsir tuh tetapi orang simpul ke apa etak berupa cair susunata Apakah etak berupanya eta anak janinna teaata rek dihar kulalaki halal rek diharku awwG halal gitu urang mahen lamun janin Nah, ditafsilku ulama lamun dipencit begitu dirasah ayahanakan anak nangngepaih janin tek dengantik dipencit De halal lamun dipencit dirasah ayahanananak na hirup keeh gitu kok mau barjeng lelempangan mah eteta tebenang diar sebelum dipencit-pencit anak na ka karak gabungken kanya itu para sadaya wakun Wa maitatatan wa'iyakun wa'iyakun wa, iya kun, wa iya kun, ma tatan maitatan wa iya sana jan bukti ya ma pi butuni hal anam eta maitatan bangke sana jan umpamana barang dipencit dibuka geus tace tacek orang kupar kurais mah halal pikeun lalaki haram pikeun kaum wanita kitunya <tuh> wa'iyakun ma'i maitatan wa takun maiitatun sanajan buktina bangkek eta tetap halal piken lalaki haram piken wanita para sadaya pahum pihi surokaun makas sekelompok Hai hmm, makas sekelompok kaum wanita pada hala pihi dina eta Wiwidungan pihi dina eta ci susu suro kaun sarwae artina ulah di beda-beda halal pikir lalaki hal haram pikir wanita sarwa hukum ah cek hukum Allah mah rek diharkula lalakitahrek diharku awewetah Wiwidungan anungnge dengantik dipencecit ditespae baik ku dipencecitndungna atau waci susu ci susu sapi punya tawa hayawan nosok dipakes sugu eta halal piken lalaki halal piken aweW suroka tapi tetap dijadikan landasan hukum ke orang kafirman para sadekufar Quraisma yang tetap tebenang wanitabenang ada lalaki hukum benang adahar. pendapat anuukitung ke Suaya jeung hukum Allah dijadikan landasan hukum kumaraenku kafir Quraisy nah. Apakah eta bakal ayah balasan ti Allah? Saya jazihi mullahu wasfahum dalika bitahlil wa tahrim ay Besok bakal dibales kalau lu gagabah. Lantaran geus nyipatan salah, salahna halal pikeun lalaki wa tahrim haram pikeun wanita. Atupan salahna ge ka binabina. Bakal dibales jaga ku Allah Taala kalau nu sesuai jeung pendapatna. pateada danana innanya nagusti Allah Hakimmun pisun Ihi bijaksana Allah Di pada melanana Alimun unnya Allah biki kasakaeh makhlukna te ayastikun pekerjaan makhluk anu tak lepastina pengawasaan Allah para sad nuletik bakal dibales nu gede bakal dibales berbuat amal senajan letik ikhlas dan bakal menang padolti Allah surga jaminan nana berbuat goreng para sar sajajan letik bakal babalas raka jaminan nana dengan keadilan Allah subhanahu Wa ta'ala Numantak sing rajin- rajin berbaik kebaikan bekerja kebaikan beramal kebaikan ulah muji jeng letik tapi hadirkan ikhlas lillahi, irodina kotalitahqi nyata pisahan geuruggina orang-orang kupar Quraismah ruggina ngabunuh anak lemun awewek dikubur hirup-hiruppangnak itu dikubur hirup-hirup sapahan kubodok te ayah ilmuwan wahar muuma roz jenguka dua rugi pisan kufar Quraismah ngaharamkan perkara ns dirizkian ke Allah kasakabehh Jalma diantara ke kupar Qurais diantara anak ta'ala. haramkan piken awa nga halalken piken lalaki dian nana para sadaya tiroan Allah karena berbuat bohong ke Allah mareh na sasar pekerjaan na ko do nyata pisan sesat pekerjaan nana menang hidayah maltah jangan kita wa mutadin mual piken mual bahan menang hidayahti Allah pa wa iman wa Islam. karena selama hirup teboga Hidayah di Allah rugi nage kabinabina apalah arti dunia nebrok di juugbrok di pantunggahaya di tengah Imah si jammbrong dikololong silenjang di kandang reetanrea keton termasuk jabatan setinggi langit tapi nalikapah datang kaparjah menang siksaan Allah eh manfaatantedunnia je jabatahan tapi pari basah saja orang hirup ngabubur isuk ngabuburu sore nganggur lihat tahu raga ta aya dan Ketika pulang karahmatlah dijamin surga Bagjak nage kabinabina Alhamdul wahwala di angsawala alam bis